Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Waktu terus rumaku marangan ringkang rumingkang nasakumna insan nu magelaran di pawarangan. Wanci isuk-isuk sikeling kibuyut ireng jeung nyinuning katut sugali araya di jero imah karek beres ngariung dalahar. Sikeling geus sabar sigana teh harita langsung ngajakan indit latihan ka kibuyut ireng. Hayu init bah euy ah. Pan geus beres nyatuna oge. Apan ceuk maneh ulah miceun waktu teu puguh bah. Tapi kalah kacicing wae teu cengkat-cengkat maneh mah ah teu balik pisan si Abah mah. Rek latihan moal ieu teh. Tenang atuh keling. Sina turun heula ke zona tu euy. Sakeudeung atunya, sakeudeung heulalanan. Bisi terus kalikiben ke. Leureukeun heula sakeudeung mah keling. Karek beres nyatu terus leumpang. Komo ilaing mah meni gancang ari leumpang teh. Atuh da aing mah lain entog euy, mun entog mah ngageboy atuh sabah. Mana sina aing teh entog, leumpang ngadedod. Maneh mah komo mun diajak balap lompat ku aing sabah. Ngadeprek di jalan sigana teh. Terus aing latihan naon ke teh bah? Ya masih keneh nahan gempuran ombak di we keling. Nahan gempuran ombak? Ngan ayeuna mah ilaing lain langtung. Tapi diuk dina luhur batu karang nu ditemeragan ku ombak gede keling. Dina datang ombak nembrak badan ilaing. Ilaing tahan napas keling. Puseurkeun dina handapeun bujal. Ombak geus balik deui karek kaluarkeun napas tina sungutnya. Apan aing ge geus nyaho atuh bah. Terus maneh manuning lamun hayang urin jalan-jalan di kalembur. Ngomong ka aingnya. Aing ngaresep euy ulin kalembur teh. aing mah bisi we maneh kesel mah. Tongotok wae-wae di imah. Antum euy ngapot di ngajedog di imah. Aing kitu mah jalan-jalan ka lembur resep mah. Nyinuning imut neuteup ka sikeling terus nyarita. Nyang kewe mah ngomong ka keling. Labun mah yang di jalan-jalan mah gampang lah. Ayeuna mah sing tekun we latihanana keling. Keling sing buru-buru anggeus kayakinkeun elmuna ka si Abah. Geus cucung elmuna mah. Keling ge tangtu bakal lunta ningalkeun ieu patempatan keling. Atuh Abah jeung mage mah nya rek di dieu terus mah. Benar gitu euy. Nu matak aing sok kesel ah mun nya si Abah siga anu hararese teh. Mun rek mantog teh. Ari mane gali? Rek iraha ini teh kalamur neangan bakal keur sapopo teh gali? Nyang kewe mun geus saeutik di bakalna keling. Lainna mah masih keneh aya keur saminggun wae mah. Keling mah geus teu kudu mikiran nu kitu keling. Keun wae urusan jeung tanggung jawab manggali eta mah keling.
Oh, aing mah nanyakeun we gali. Teu meunang kitu aing ngabacot tawas kitu ka maneh. Lain teu meunang keuling. Ngan maksud Mang Gali mah urusan keur beke sapopoe mah eta mah tanggung jawab Mang Gali kitu keuling itu teu ah. Oh geus aing ge ngarti Gali lah. Terus kumaha ieu maneh kalaka masih keneh wae diuk kita sabah? Rek mantok latihan moal ieu teh. Ulah ngadaguan aing amak ieu. Apan maneh ge abah? Aing geus amak mah jurig ge dihakan ku aing mah. Cek dewek ge kelanan sakeudeung keuling. Dewek bieu tuna wareg teuing euy. Apanya tuh jeng nugenya mah rada rewog ka dewekna oge keuling. Da geus kolot mah hayangna teh nu arena, anu pareet euy, anu carudem. Maneh mah geus puguh daging mencek atawa hayam leuweung. Maneh mah si manunung ge kamari ieu digegel ku maneh pundukna nya. Oh, terus maneh deuih mah digegel punduk teh kalaka ngajedog wae. Cita gurubuk lamun digegel punduk ku si Sabah teh. Nyi Nuning rada bareubeu pipina, terus nyarita deui ka si Keuling. Ulah ngomongkeun anu kitu atuh Keuling pamali, keun wae atuh da pundukna mana oge henteu deuwol. Jeung teu naon deuih. Pamali-pamali nanahaon manuning, meungeus ah. Maneh mun moal mantok banges we, aing rek mantok sorangan ah. Bisi maneh rek nyatu deui mah, sok we nyatu deui sabah. Kesel ye ka aingna oge hanti kudu ngadaguan. Ye, dasar kot pedegong ye mah. Si Keuling cengket nangtung. Kibuyut ireng kapaksa harita cengket nangtung, kitu disugali. Geus teu ngomong deui si Keuling mah langsung muruk kaluar, sedengkeun kibuyut ireng nyarita heula ka Nyi Nuning. Dewek ini telah Nyi Nuning ye. Sabot dewek eueuh di imah, montong-mantog ka walungan sarupa. Usum hujan kieu masuk aya cah ti girang sia. Ayo ke ka bawa palid. Nya ari dicaram ku abah mah moal nyeuseuh ka walungan abdi ge atuh abah. Ngan jadi numpuk we meureunan seseuhanan teh. Engke we. Kabalunganana di baturan ku dewek. Geus lila dewek hayang mani babarengan di balungan euy. Dewek geus ningali si Keuling mimiti latihan mah, nya balik dewek ka dieu. Keun we si Keuling mah di baturan ku si Gali. Sok dewek ini heula nuning. Mohon mangga wilujeng angkat abah. Kibuyut ireng dituturkeun ku Sugali terus muruk kaluar ti jero imah. Si Keuling mah geus noyon we leumpang ti heula. Kibuyut ireng bae leumpang jeung Sugali harita ngajakan ngobrol ka Sugali. Mata ilaing beuki kabuka ieu mah Gali. Bener teu? Maksud Kibuyut kabuka kumaha kitu Ki? Si Keuling ku dewek diuji ka wanita. Sina datang ke tempat sangat sangar dedemitea apaan? Ilainya ho kuma caritana si Keuling waktu ngobrolkeun pangalamanna keur aya di sanggar dedemitea. Makhluk gaib ge bener-bener taakeun ku si Keuling mah euy. Mun jago atawa jawan kitu-kitu wae mah kakarek ngadenge rupa-rupa sora ge geus jicir ngacir. Bener teu? Nya bener Ki. Teu kudu ngomongkeun batur ieu mah. Gali we kakarek ngadenge sora anjing babaweung jeung gelebugna angin ge Ki, geus langsung murangkeun hate teh. Aslina Ki preta. Bet beda siakna oge. Tempat panonoban makhluk gaib mah ge geus ah. Matak pikasieuneun we Ki. Anu matak dewek panuju euy. Si Keuling geus lulus tina uji kawanina. Manehna geus moal beunang di warejit di teluh atawa di ganggaung euy. Sakur anu ngagunakeun kakuatan gaib dipake ngajailan pikeun materi si Keuling. Bisa dipastikeun moal mampu nembus ka si Keuling mah euy. Hebat si Keuling memang luar biasa Ki.
galima jadi hayang geranyak si Alumang Suna kajadian si Rawing ajal ku si Kelingki. Kawilang bakaru gilamun henteu nepikeun kabisa nyaksian kana lumangsungna eta kajadian nyakinya. Sarua dewek ge kitu gali. Ngan memang henteu bisa buru-buru euy. Si Keling ulah nepikeun ka ngagantung atawa samogol. Hartina henteu nepikeun ka anggeus dina ngayakinkeun sakabeh ilmu dewek gali. Hayu urang susul si Keling euy. Bisi amakeun, sakitu gede amakna teh geringan. Majarkeun urang nuleleda, hayu. Ki Buyut ireng ngajakan gancang lempang na nyusul si Keling. Tapi ka tempat latihan harita Ki Buyut ireng nuduhkeun batu karang gede nu di temeragan ku omak gede. Omak nage nepikeun ka muncrat mancawura kaluhur. Ki Buyut ireng nuduhkeun eta tempat ka si Keling. Tuh batu karang nu ditemeragan ku gulangan omak gede eta nu kudu dipake latihan ku ilaing teh Keling. Tuh nu itu tuh. Kadele nyaho aing ge bah. Ari maneh jeung si Galimah ngajedog di dieu meureun nanya nanyakeun aing meureun nanya. Nyaho dewek mah di dieu we Keling. Manya dewek kudu miluan kawas ilaing atuh. Apan ilaing anu rek latihan oge. bisi dek miluan aing gitu, bisi dek miluan latihan jeung aing. Lain seuri sabah. Sok latihan. Bisi we maneh rek nguncrungkeun si Gali sabah, sina bisa ngojay di laut kana boga kawani teh si Gali teh tong ngajedog wae. Ulah sagala sieun wae teh si Gali teh. Dibawa ka sanga dedemit murungkut. Adenge anjing babaun ngalaper. Maneh mah bener-bener leutik buri si Gali ah. Beungeus aing rek latihan heula yeuh. Curela cilung. Si Kelinga curela terus luncatan dina tonjolan batu karang muru ka tempat nu dituduhkeun ku Ki Buyut ireng. Barang geus tepi ka tempat nu dituju. Si Keling langsung harita diuk sila. Neuteup seukeut kalebah gulungan ombak anu datang rek neumbrag kana eta batu karang anu sakaligus bakal neumbrag kana badana. Ningali si Keling geus diuk sila di tempatna. Ki Buyut ireng ngajakan tempat keur diuk bari merhatikeun si Keling. Bari dariuk dina luhur batu di sisi basisir, Ki Buyut ireng jeung Sugali pada merhatikeun kalebah si Keling. Perhatikeun ku ilaing gali. Kaayaan si Keling sarua kuat na kawas batu karang euy. Gitu meragan ku ombak anu gede jeung tarik manehna tetep tagen henteu lobah diukna. Tuh deuleukeun tuh. Gandung harti si Keling geus beuki ngarti ngagunakeun kakuatan tanaga lapisanana euy. Dinanahan kakuatan badana tina gempuran ombak. Ilaing mata cantang tu mampu gali euy. Wah. Moal kabeurik atuh bah ah. Moal kabeurik. Entong boro ninggali beut gempar ge anu geus ngawari satengah bagian cantang tu wani jeung mampu kawas si Keling ki. Jadi gempar mah geus moal diwaris deui ilmu ku aki bari nyakinya. Cek deweke geus muarek mikiran si Gempar euy. Ku deweke geus bisa kaukur si Gempar moal mampu ngawaris ilmu dewek sapinuhna euy. Tekad jeung daya sumangatna eleh ku si Keling euy. Anu batak si Keling murid dewek anu pamungkas jeung anu bakal ngawaris sakabeh ilmu dewek kali. Saterusna engke mun si Keling geus kawasa sakabeh ilmu Ki Buyut urang nah bakal mulang di kabanyar wulung atawa kumaha ki? Jadi kieu gali euy. Si Keling mah jelas ku dewek bakal dikencarkeun. Sina tandang mah kalangan kalawan tugas nu utama mah nyata merenan si Rawing sakulawarga.
Saperti halna nu dilakukeun ku dewek. Si keling kudu nundukeun, nalukeun kabeh jago jeung jawara anu makalangan di dunya kajawaraan. Sok bayangkeun ku ilaing. Rek teu genjlong jeung genjleung kumaha dunya kajawaraan ku si keling bocah sakti euy. Dewek rido lah mun si keling nu ngagantikeun dewek Bagali. Eta caritaan teh henteu mustahil bakal jadi kanyataan ki. Ngan duka teuing ye mun si keling akhirna kudu ijen wawasen ngalawanan Ludira si Jayalaga teh ki. Anu jelas si Ludira pasina oge moal bina saperti halna keur waktu Ki Biut Irang hayang jadi jago nomor hiji ngawasa dunya kajawaraan ki. Nu keur ngobrol jadi terus aleureun sabab rentang-rentang ningali aya nu leumpang di basisir nuju ka lebah tempat cicingna Ki Biut Irang jeung Sugali. Sanggeusna deukeut jadi sidik nu datang teh tetela Ki Bunter jeung si Raja Wisa geuningan. Barang geus tepi ka tempat cicingna Ki Biut Irang, langsung Ki Bunter nyarita ditujukeun ka Ki Biut Irang. Akhirna maka pagi haidi dia geudingan Ki Biut Irang teh. Ahai. Geus capek ya kula neneangan Ki Biut Irang. Ahai. Bagaya Ki Biut Irang. Henteu guru kaget ku datangan kula dina waktu ayeuna Ki Biut Irang. Ki Biut Irang neuteup seukeut ka Ki Bunter si Raja Wisa teu dilatos nyarita. Geuningan ilaing bisa nepi ka dieu Bunter. Rek aya naon neangan dewek ha? Aya kapentingan naon Bunter ha? Ahai. Ki Biut Irang kudu ngarti. Kula geus rencana waktu Ki Biut Irang minta rahasia ilmu Wisal Salaksa. Ahai. Kudu dikula dibikeun henteu make dikoretkeun. Jadi wajarlah mun ayeuna kula oge aya paminta ka Ki Biut Irang. Ki Biut Irang kerung. Masih kene can ngarti kana maksud caritana Ki Bunter. Jadi maksud ilaing teh rek minta naon Bunter, sok jelaskeun ka dewek. Ahai. Paminta kula kawilang wajar Ki Buyut. Nyata minta kitab Santika Laga Ki Buyut. Bet diri kula ge henteu lebar mikeun ramuan ilmu Wisa Salaksa. Jadi cukup adil mun ayeuna diri kula aya paminta Ki Buyut. Ahai. Ki Biut Irang ningali sikep jeung ngadenge caritan Ki Bunter si Raja Wisa bangun anu kurang ngajenan ka dirina, Ki Biut Irang jadi kahudang amarahna. Hei, Bunter. Si lain montong ka mana karep sia ngabacot teh koplok. Si lain nyata geus teu ngajenan ka dewek sia. Waninya capek anu seperti kitu ka dewek sia. Sadar henteu si lain teh Bunter. Ahai. Hai. Kula eling, kula sadar Ki Biut Irang. Kula oge nyaho Andika can bisa ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan. Ahai. Sabab Andika tacan pulih sapinuhna, alat tanta tu di jero anu parna Ki Buyut. Ahai. Balukar tarug jeung sarawing teh apan? Ahai. Jadi ulah rek coba-coba Ki Buyut. Anggap enteng ka diri kula, lamun henteu hayang cilaka Ki Buyut. Ahai. Ki Buyut Irang ngahuleng. Kawilang kageten oge ngadenge caritan Ki Bunter si Raja Wisa nu nyahueun kana kayan dirina dina waktu harita. Ki Buyut Irang nyobaan ngabantah caritan Ki Bunter. Si lain benar-benar tereh gelo sia Bunter. Wani nyarita nu saperti kitu ka dewek sia. Si lain benar-benar ngimpi Bunter. Lamun boga anggapan nu saperti kitu. Kakuatan dewek geus pulih sapinuhna Bunter, lai si lain. Si lain montong coba-coba kurang ajar sia Bunter. Lamun teu hayang ngalayang tah sajiwa teh. Ahai. Henteu kudu ngabantah Andika Ki Biut Irang. Teu kudu pura-pura. Leuwih hade gancang bikeun ka kaula eta kitab Santika Laga Ki Buyut. Lamun Andika hayang salamet. Ah.
damai. Dibikin syukur, terdibikin dipaksa. Ahai, bok. Kula mau make kudu sentar adu harapan ijin jaten jeng Andika, Kibuyut. Ahai. Kibuyut ireng ngarahuh dina jero hate. Sabab munepikeun ka kudu patalak ijin wawasen jeung Kibunter si Raja Wisa, geus bisa dipastikeun dirina anu bakal pinangih ajal. Moal mampu ngalawanan ilmu silat jeung racun anu bakal digunakeun ku Kibunter dina waktu harita. Sugali nyobaan harita milu nemrong ngomong ditujukeun ka Kibunter si Raja Wisa. Eh, Kibunter. Andika nyarita ulah kamana karap, Kibunter. Dewek sugali pangawalna Kibuyut ireng ye. Henteu tarima ku sikap jeung caritan Andika anu saperti kitu, Kibunter. Ulah coba-coba nyen gara-gara. Leuwih hade tinggalkeun ieu patempatan. Ahai. Ahai. Sugali. Hade kudu pipiluan kana urusan kula, Sugali. Sabab Andika bakal kalayang jiwa, Sugali. Ajal binasa, lamun ngabantu ngabela kanu dikawal ku Andika. Ahai. Ingatkeun. Diriku lah si Raja Bisa. Andika moal mampu ngalawanan diriku lah, Sugali. Ahai. Kibuyut ireng neuteup seukeut ka Kibunter terus carita deui. Bunter. Si laing leuwih hade gancang tinggalkeun ieu patempatan. Si laing ulah rek coba-coba maksakeun ka hayang anu moal bisa dicumponan euy. Lamun keukeuh maksa, ngandung harti si laing bakal binasa ku leungeun dewek Bunter. Ahai. Handika anu ngimpi Kibuyut ireung. Lamun masih kene hayang hirup, leuwih hade cumponan paminta ti diri kula Kibuyut. Ahai. Si Bunter bakal mampu ngalah jiwa ngabinasakeun Andika. Ahai. So gancang bikin kakula eta kitab Sartika Laga teh teh Kibuyut ireng. Ahai. Kibuyut ireng ngahuleng liwe. Hatena jadi sabil. Sabab mun maneh nak nekat lebihkan ke ijen jajaten jeng Kibunter, mangka geus bisa dipastikan dirina anu bakal kasoran sarta bakal ajal kulungin Kibunter. Dina kayaan Kibuyut ireng keur ngahuleng semu bingung. Hari taya ciri manunga curelat luncat. Curelat cilong! Salagadag. Ciri nu anyar datang teh nangtung digigireun Kibuyut ireng. Tetela si keling geningan anu datang teh. Si keling ngareret ka Kibuyut ireng bari terus nyarita. Sanajan anggang tapi ku jejeuweur aing ka denge sia. Anu diomongkeun ku maneh bah. Ieu teh mangkeluk ti mana meni goreng patut pisan. Mane kalah kah cicing lain dibabuk atuh ieu anu ngaran si Bunter teh bah. Kudu dising hareupan ku ilaing ieu mah keling. Kop mere kaenya keur mane ta si Bunter teh. Dewe keur teu hayang tarung euy. Hei Bunter. Ieu anak dewek si kelingaranna. Si laing montong make jeung hayang ijen wawasen jeung dewek deuleu. Leuwih hade sing harepan yeuh anak dewek. Sakaligus murid dewek yeuh. Ahai. Budak kideung herang kieu anu sina maju Kibuyut ireng. Nyata Andika geus beakeun akal. Ahai. Si keling ieu bebenyi teh ngarananya. Oh, ka era Andika Kibuyut ireng. Kalah ka ngasungkeun bocah. Ahai. Montong ahai-ahayan wae sabuntar meni gumasep sia ngomong teh koplok. Montong ningal aing budak kene sia.
aing moal make kudu sieun ku maneh anu ngakukeun si Raja Wisa. Sorry deh. Montong jeung bapa aing sia. Sok mani mah jeung aing sia. Tong nol aing pada budakna sia goblok. Sok mani mah mulur sabah. Ku aing dibereskeun mangkulkeun nu gering sopak ki patut mah. Nah, teh satutubanan teh aing sia. Ni asa aing sia. Tong nol aing pada budakna sia. Ki Buyut Irang munurus sababar lengkah ka tukang. Sedengkeun Ki Bunter jadi kahudang amarah na ningali sikep jeung ngadengit caritan sekeling anu kasar tur henteu ngajenan ka dirina. Ahai. Jadi, weh nu rek ngawakil anu jadi bapa nya hareupan kula keling. Ahai. Montong ahai-ahayan gumasep wae sia Teh Bunter. Dibabu ka dupruk sia ku aing mah, dibanting ti guling sia ku aing. Montong loba bacot jeung aing mah sia Bunter, ahai ahai weh meni gumasep sia teh. Make jeung muritkeun olay dina beuheung, kalajengking tingkrayap dina sabuk sagarupa. Hah, mane masih ga tukang ngamen Bunter, sagala digubu geningan. Wani henteu maneh teh talung jeung aing, anakna si Buyut Irang. Ki Bunter si Raja Wisa geus henteu bisa nahan di amarahna. Ki Bunter ngakeurakeun beuheungna bari nyarita ditujukeun ka oray anu meuli tina beuheungna. Ahai. Hayo pacok, tu bocah hideung anu ngaran si Keling oray. Sok, pacok itu. Pacok, pacok. Oray anu meuli tina beuheungna Ki Bunter teh. Huluna terus cileugeug bangun anu ngarti. Saterusna eta oray ngablesat kalebah si Keling anu genangtung. Ningali oray anu datang ngalayang cepetna keran teu jadi mata kaget keur si Keling mah. Manehna tetep cicing dina tangtunganana. Blesat, kecok. Beuheung si Keling dipacok ku eta oray. Pluk. Oray lagrag kana lemah sanggeusna macok si Keling. Leor oray terus ngaleor. Tapi tacan ge jauh leor perengkel, perengkel. Oray anu geus macok beuheung si Keling teh peperengkelan teu beda ti cacing kapanasan saterusna jadi cengker eujeung garing. Maneh mah boga oray teh beleguk Bunter. Macok kana beuheung aing teu sopan pisan sia. Nya terus jengkar. Atuh kuluna bujur aing nu dipacokna. Mun bujur aing mah oray teh anu ngagitek sia, joged. Dasar oray koplok sia mah. Sorajeung anu gablegna. Ki Bunter si Raja Wisa jadi asa ditantang sigana mah. Ngan manehna jadi kabuka matana. Nyata si Keling lain bocah biasa. Buktina dipacok oray taya pangaruh naon-naon keur si Keling mah. Kurang ajar sia, anak setan. Rasakeun sia. Rasakeun sia Keling. Hiya! Ki Bunter ngalung-ngalungkeun opat kalajengkingna anu tingkarayap dina buka dina sabukna. Tereleng. Tereleng. Gancangna keran opat kalajengking teh maluru kalebah si Keling. Sanggeusna deukeut opat kalajengking teh pada nyeureud kana bitis kencak atuh jeung pingpingna si Keling. Ceretot. Ceretot. Diseureud ku kalajengking teh si Keling kalah kaseserian. Getek sia jengking jadi getek sia goblok. Anjir. Getek sia getek. Ai. Barodo maneh mah kalakah kana bitis jeung kana pingping nyeureut teh. Kana bujur cek aing ge jengking kana bujur ta. Getek sia goblok getek.
getek getek sejengking eh bujur aing sah bujur aing sok ka seureun sok plak pluk opat ka jengking anu geus nyeureud pingping jeung biti sikeling teh pada lagrag kana taneuh taraleng taraleng ting taraleng muru deui kalebah kibunter tapi tacan ge jauh cumpali kalaprak kalaprak opat kalajengking teh ting curalit pating kalaprak anu saterusna cicing dina kayan paraeh awakna semua anu garing nyacek aing oge balalegug sato-sato nu titah kumaneh mah bunter sarua belegugna jeung anu nitahna sakoplok sok rek kumaha sih ayeuna maneh bunter buntet buteter montong ngagunakeun wae sato belegug sok bagug bakana jurus bagug bakana jurus maneh teh sia bunter Ki Bunter si Raja Wisa bener-bener kageteun si keling teteh lain budak biasa tapi bocah sakti anu boga kakuatan anti racun atau wisa Ki Bunter nangtukeun sikap nepikeun majuna rajang ka si keling curelat cilong Ki Bunter ngacurelat luncat majuna rajang ka si keling anu masih kene tetep pancuh dina tangtunganana kadatangan panarajang lawan ku si keling henteu disingkahan tapi dibendung ku sapasang leungeuna sapasang leungeun si keling jeung Ki Bunter harita bantrok sabau hiu buruk kenukias kenukias jarigdeug Ki Bunter ngadaligdeug ngajarigdeug ka dorong mundur ka tukang beukinamahan kagetna Ki Bunter si Raja Wisa manehna meh henteu percaya si keling geus bisa ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan sok sia ahay-ahayan deui dipek-pek ku aing mah nieur tuluureun sia mah ahay-ahay we sia Bunter hasok masih keneh wani neruskeun tarung teh ah lain kalah ka ngaulang kitu sia cerno koprok sok maju deui narajang sia teh Bunter bari ngahegap katur napas Ki Bunter muncereng ka si keling terus nyarita Kaneng sia bocah setan sia aing bener-bener nang tanghayang di pudaran ku aing sakeling koprok sia geus moal dibere di ampun sia ahai cek aing ge kaluar deui ahayna heuh hasok montong kalah kabacot sia Bunter ahai deui mainnya sia ari disebut hayang Raja Wisa tapi kabeujeus nganukur sakitu pakarek diadu kokot oge mending geus kadalig deug maneh mah dibabu ku dopruk sia ku aing sia tong deuleu aing budakna sia setan mana sia keling sia curelat cilong Ki Bunter si Raja Wisa benar-benar muncak amarahna acurelat luncat maju dina rajang bari ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna kekuatan panarajangna Ki Bunter tangtu we ngandung racun anu ampuh kituna teh lantaran sakujur badan Ki Bunter memang ngandung racun seperti halna si keling kalawan pinuh perhatian Ki Buyut Ireng jeung Sugali ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian Ki Buyut Ireng kawilang asa katulungan oge kaburu datang si keling teh sabab mun manehna anu kudu tarung bisa dipastikeun panarajang Ki Bunter anu ngandung racun keuna kana anggota badana mangka Ki Buyut Ireng bakal tumiba ajal panarajang Ki Bunter si Raja Wisa tetela gampang lakeran disingkahan aku si keling ngan saukur digilirkan awakna saeutik bari ngarobah kuda-kuda na kagigir panarajang Ki Bunter ngeplos teu keuna kana sasaran sabau kiro plos bareng jeung ngeplosna panarajang Ki Bunter harita waktosna seep waktosna baraya cakra
geningan waktosna parantos teh kapan deui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagelurupi perhatosanana. Per